Bismillahirrahmanirrahim. Ad-darsus saminu ari ieu eta pelajaran anu kadalapan fiddilalati alal khairi wad da'wati ilal huda wat ta'awun alal birri wat taqwa. Eta tetep dina nyaritakeun nuduhkeun alal khairi kana kaalusan wad da'wati jeung ngajak ilal huda kana pituduh atawa kahadean wat ta'awuni jeung silih tulungan alal birri dina kahadean wat taqwa jeung dina taqwa. Kalau ngadawuh Allah Ta'ala, Allah Ta'ala, udu'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'idhatil hasanah. Udu'u kudu ngajak anjen ila sabili rabbika kana jalan pangeran anjen bil hikmati kalawan bijaksana wal mau'idhati jeng pitutur mau'idho. Al-hasanati anu alus. Wa qala ta'ala wal takum minkum ummatu yad'una ilal khair. Wal takum jeng kudu bukti anjen minkum. Wal takun jeung kudu bukti eta tetep mingkum ti antara aranjeun kabeh saha ummatun hiji umat yad'una anu ngajak itu umat ilal khairi kana kaalusan. Wa qala sareng parantos ngadawuh Allah Ta'ala wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa. Wa ta'awanu jeung kudu silih tulungan aranjeun kabeh 'alal birri netepan kana jalan hade wa taqwa jeung takwa. Wala ta'awanu jeung ulah silih tulungan aranjeun kabeh 'alal ismi dina dosa wal 'udwani jeung dina mumusuhan. Wa qala jeung paratos kadawuh sa ta'ala Allah Ta'ala wal asri innal insana lafi husrin wal asri demi waktu asar. Innal insana sanyana sakabeh jalma lafi husrin eta tetep aya dina karugian. Ilaladina kajaba sakabeh jalma amanu anu iman itu ladina. Wa amilu jeung ngalakonan atawa migawe itu ladina salihati kana kasolehan. Wa tawassau jeung silih wasiatan itu ladina bil haqqi kalawan bener. Wa tawassau bil bisabri jeung silih wasiatan itu ladina bisabri kalawan kasobaran jeung takwa. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man sahajal mana dalla anu nuduhkeun itu siman alal khairi kana kahadean falahu mangka eta tetep pikeun itu siman mislu ajri fa'ilihi ari saperti ganjaran anu migawena itu khair. Rawahu Abu Mas'ud al Badriyu. Man sahajal mana da'a anu ngajak itu si iman ilaluhu ilahu dan kana pituduh kana mangka bukti eta tetep lahu pikeun itu si iman minal ajri nyatana tina ganjaran naon mislu ujuri man saperti pirang-pirang ganjaran ana jalma tabi anu turut itu si iman huka itu manda layan kusuh henteu kurang naon dalika itu ujur atawa ajrun min ujurihim nyatana tina pirang-pirang ganjaran ana itu man sayan kana saeutik oge wa man ning sajalmana da anu ngajak itu si man ila dolalatin kana kasasaran kana maka bukti eta tetep alaihi ka itu si man minal ismi tina dosa naon mislu asamiman saperti dosa na jalma tabi anu turut itu si man huka itu manda layan kusu anu henteu kungu kurang itu asam tanapi dosa naon dalika itu pirang-pirang dosa min asa mihim nyatana tina sakabeh pirang-pirang dosa na itu man sayan kalawan hiji perkara. Rawahu Abu Hurairah. Allahu a'lamu bisawab.